Capek juga ya, capek pisan euy. Ah. Bos, di dieu jualan HP nu rada gaya teu? Rada gaya HP naon, Bos? Di dieu mah HP second hungkul, Bos euy. Urang geus euweuh deui HP soalna, Bos, ya. Bagian lipe ieu, Bos. HP-na geus rusak. Naon nu rada gaya di dieu? Mah Bos ye. Wani teu hargana-hargana. Sok gue uang beli jeung lipe ke, Bos, soalna ya. Kudu join lipe ke payahna geus kurang meuli HP ti dieu nya. 200 ya hargana, 200 nya ayeuna dibungkuskeun kurang ya, Bos. Aslinya, dibungkuskeun dibungkuskeun ayeuna ya HP-na. Jadi harganya 200 nya tah. HP-na dibungkuskeun kurang 200 duitna mana? Tanya ya, Bos, tah. Ya, Nya nyanggakeun barangna tapi artosnya. Siap, abi nyanggakeun artosna ya, nampi barangna. Siap, hatur nuhun, hatur nuhun. Halus euy, HP nama euy. Kamera nama gaya. Uang tempo ieu wani ieu 200. Acir ieu mah. Wah, teu bisa dipencet. Gagal lipe ieu mah. Aduh. Bos, urang geus ganteng ge geus siap ya, Bos, geus make outfit keren. Ka Purwakarta ka oh Bos, ayeuna Bos OTW ya. Make motor si rang-rang tah tingali. Ah, spek mantap pokokna mah. Lanjut, Bos. Payahna, Bos, yeuh, urang ieu mah moal jadi kana motor karena bus wae, Bos. Motorna mogok. Urang ayeuna mah, Bos, rek dijual motor ieu, Bos, ya. Jeung ongkos ka ditu ka Purwakartana, Bos. Teu payu motorna, Bos, jadi leumpang aing ieu, Bos. Cipo, Bos. Aing capek ya, aduh, leumpang ti ditu mula. Meulis luhur, Bos, ya karek nepi di mana teuing aing ieu. Nyasar meureun. Nah, akhirnya aing naik motor juga euy, di sana bonceng. Nah. Akhirnya aing sampai juga ya, capek pisan euy.